Ibu Yuyun, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sakada Pak Mul. Ya, urutan tengah iringan atas ayat dia Umi, mohon ya nabi. Ya nabi salam alaika, ya rasul salam alaika, ya habib salam alaika. Ya ibadah, kau firman Allah.
mungkin sama bapak sangat ya. Mana? Rai ibu, rai bapak. Oh, putra ibu. Buat, udah cerita. Niatan neng mah mumpuni hoyong taqwallu billah nyampurnakeun kataku aturan ka Allah ngalakukan ibadah nikah. Bumun kana sunah Rasul anika sunnati pamatrul gila sunnati walaisa minni. Sareng ieu buktos ka deureun ka Kang Ibu Rama meni saya pisan ieu di yuswa 25 taun gaduh jodoh. Tah ayeuna neng abdas susuci hatur nuhun bapa barokallah. Nah, itu atau santai sendiri di sini yang Limas, Lima kurang kasih di 40-an kumpul-kumpul. Ya, udah dikumpul di sini. Makanya, di sini. Tahu ini, Abdas, bagian. Bagian yang omat niat, yang ayunan. Sebabnya, Lima sokan muli-muli, gila. Sedangkan, inamang apalu niat, sagala rupa, kumahannya. Sana jan seep ratusan juta, ya pasti, wah, sama raka. Tapi pamitnya dinyatakan ibadah di mata Allah gak ayah hargana. Tapi pamitnya dinyatakan ibadah saat tumpuk pernikahan yang salah taat, jantan ibadah, jantan kasayang. Mana bagian lagi bagi dia? Cilisan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al li kulli syarabin roy yaumal qiyamah. Ikuti tadi leger-leger pulang jatuh. Dinoakeun mudah-mudahan neng Intan sapertos di kurang wahidah oke ya dia. Saingalna biasa tahalu di tanah haram karoma Madinah al-Munawwarah. Amin ya rabbal alamin. Mari ibu aja pokoan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al likuli syarabin muroy yaumal qiyamah tertibu di sadi barokallah. Alhamdulillah. Kalau sampai nama mau dipali dia biar caket deui ka tempat parasmanan bade di ditu we tadi mayun mayun deui ka pelaminan pali ditu nya. Mangga. Saha nu bade ngais neng da moal kiatkeun ku Bapak Haji Jaman Nyali Rama. Mah ade. Mah oh meni seueur sadere-sadere ibu di baseun. Oh ya, Kiyadira, apa Kiyad? Iya, jangan demi anak, tidak ada yang tidak mungkin. Bapak mempertaruhkan jiwa dan beraga. Masya Allah, maha biasa pada tanda awal ini. Allah. Awas, awas. Maka, teras, Pak. Teras. Singkirkan, keluarkan, yang bukan digulungkan, Pak, di sana tujuh anak-anak, Pak, yang disawarkan. Sinjangnya ayat 7 umi nyungkeun dibantos di talian. Amaon anu tos didampal.
Mohon saur sepuma terus dinampal pamali papi dirawatan deui. Saena memang dialukeun. Gitu. Gampil geser deui. Weh. Iya mah mohon. Tapi aya super santan aya henteu nya mah kalah ku jadi makanya gampil. Mau pamé dina bag-bagan adat istiadat mah cicang anu terus didampal ku pangandeun kitu. Terus disawerkeun lain mata bade disawerkeun sadayana. Mangga kabayeun. Rada payun pahintan pali dia. Rada payun pahaji muhaji. Mangga siap. Rada payun payun. Ibu terkadang ngadegnya, uang yang ngadeg mah bilih di kusruk kadeka sundrungken. Takkan lari gunung dikejar ketika sudah menjadi hak milik kita. Rezeki kita akan tidak akan kemana. Mohon. Anu bani ngiri nyawer mangga wan. Ayo Umi di karetan ujungnya. Mangga Pak Haji diawurkeun leparan biru leparan beureumna. Kanyinya. Pak Haji muni bageur, Bapak Ade bade kawer deui. Siap. Tadi tu tadi Ibu ajang cinta deh. Kehelas sejak sama doa acan sakedam. Iya sakedam. Nampai disepakan lelahnya. Kau sijinya ibu, nampai aku sijin. Bapak mau dia. Mengker. Mayun ke api. Bu Haji makan dia pengandai ibu Haji. Ya siap. Bu Haji makan dia pengandai ibu. Nah punter. Naik pak ibu nakal. Ya. Yang terus lima. Bu Haji. Siap. Tadi aku sijinya Bu Haji. Bukan dua dari kemana Bu Haji? Ya siap. Bapak supados garsa sadayana alam, Bapak kembali dia. Ke tengah nyerep Bu Haji kembali dia, Ibu kembali dia. Siap ya. Oke. Sasarengan. Hiji. Dua. Anyar teteh Ibu ikan oge aya kene capan. Sanggeut acan adu incu. Mudah-mudahan saya nggak gaduh. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji, dua, tilu. Tidak menyangka eta rita ya Allah ya Robi suarana melampaui anu atos senior memang kita pungkur kau sakal sirja alhamdulillah ayo nubali nyawer deui atos cekap sujud syukur alhamdulillah prosesi upacara adat ngarasan siraman Neng Intan Herawati putrina Bapak Haji Jam-Jam sareng Ibu Hajah Popon Tansan. Hatur nuhun ka para bapak ibu sepuh wargi sadayana, para kiai, para ustad, anu parantos ngaluhuhan ieu acara ngadoakeun kapun anak Intan. Mugia kasayanana sing dicatet ku Allah janten amal kasayan anu dibales ku Allah kumbang lipet-lipet kasayan anu langkung seueur. Disim kuring sapara kancar ini Widi sarang Silver Star Wedding Organizer Kang Entang hatur nuhun. Amit mundur amit mungkur. Nada tawakub anu kasuhun tina sagarupi kakiranganana. Mangga ilali kofi amalillah wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hatur nuhun wirujeng kantun.